Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, salawat salam ala rasulillah. Sebab di awalan dengan tek alfiah Kiai Karawangnya bisa wakodimil ahoso itisoli wakodiman maksitapin tisoli. Kalau Anda mau bersedekah, jangan dahulukan yang jauh, yang dekat saja. Betul kan begitu? Salah tuh juga tadi. Oh, beda tadi mah beda maksudnya. Dahulukan yang dekat, baru yang jauh. Satu. Yang kedua, mempertauhid beliau. Sedekah tadi sudah digambarkan pahalanya dalam kitab Bugiyah. Saya lipat kembali sekarang. Sedekah 5.000 dan 100.000 besaran mana? Kalau lihat uang 100.000 besar. Tapi tatkala terjadi aki-aki merah duit 5.000 sedekah, orang kaya merah 100.000 besaran mana? Aki-aki nu 5.000 nilainya kecil, tapi harganya sangat luar biasa. Alhamdulillah. Tidak berat kotak amal liwat 1.000 deui. 1.000, 2.000 deui lah, 2.000. Geus lecak itu geus para regat 2.000 nanti. Benar. Kilang bara sedekah teh leungeun katuhut teh nyahoan, bener teh? Lain maksudna teh nyaho leungeun kencan teh katuh. Salah ngomongnya. Depan kiai ge ya salah. Hampura salah. Lamun sedekah nu katuh leungeun kencan tong ningalieun, hartina lain ulah ningalieun, maksudna jangan ikut campur. Jangan ikut campur. Ada tinggalin rumah ada ngarene. Jangan ikut campur. Iya mah bukan turun sedekah. Nilainya lebih besar yang 5.000, komo tong dihitung pahalanya bisa dilipat-lipat, lebih berlipat-lipat lagi. Bahal lipatan ternyaho da ieu teh nyaho lipatanana. Tah kitu. Entak tong hayang nyaho lipatan wae ganjaran. Bener teh? Geus asup thariqah. Tapi perlu diuraikan juga pahala biar kita semangat. Alhamdulillah. Oh bisa diumumkan saya diumumkan ke masjid 10 juta. Goblok aja 100 juta tuh ngomong wae. Sampai 1 juta ngomong wae. Itu support supaya orang lain pun ikut. Wah, aing mah nya teu milu sa juta acan kan itu berenang ya. Ribuan karame. Alhamdulillah. Gitu. Kita akan bilang Abah, maulid dan kita milad lah Abah mah. Jadi maulid dan maul. Bekasi 23 juta sesuai dengan turunnya ayat Al-Qur'an selama 23 tahun. Ya, munajaman dicicil. Nah, sampailah di 6.666 ayat. 100 ti saunu aya bismillahan aya berhiji ayat teh 112 ya. Hah? Teu nyaho. Aing tak tanyakeun ke teu nyaho. Hah? Aduh sing hareuleun. Azza 23 bulan sesuai. Ya, yang dikhawatirkan, bukan dikhawatirkan, tidak khawatir sih. Ini tanya nih Pak Sarif ada depan saya. Nah, makanya di akhir nih, tapi tidak ada kalimat pemaksaan. Saya kemarin sudah ngomong, sudah ngebel kepada beliau. Pak Hidayat tolong bantu saya nih. Oh lain di Karawang, pan lain wilayah, nah yang mereka bantu mah saha we atuh, pertanyaan sudah kamu mana ya kan, urang mana, nah benar tuh. Lepas pun deket heula kan sudah beres 23 juta. Benar tuh. Al-ma'rifatu salasatun. Ma'rifat itu terbagi kepada 3. Isbatul wahdaniyat fil qalbi. Syekh Mursyid yang menetapkan isbatul wahdaniyat Allah di dalam kalbu. Di dia isbatul wahdah kercan ditalkin banyak orang teh Allah teh hiji. Tapi kan belum tahu
isbatul wahdaniyat fi qalbi teh kos kumaha. Dalam ilmu tauhid memang i'tiqad, tapi hampa ketika ditanamkan oleh Syekh Mursyid ke dalam ruh kolbu, maka isbatul wahdaniyat fi qalbi. Nah, ieu tah disebut talqin ke jeung isbatul wahdaniyat fi qalbi. Terus yang kedua, tajridul qalbi, masya Allah, membersihkan hati selain daripada nama Allah, bersihkan semuanya. Yang ada adalah nih dua. Nah, kali surat An-Nur ayat 40. Amal lam yaj'alillah lahu nurun fama lahu min nurin. Kalau kamu tidak menyimpan sinar makrifat, pamalahu minurin, kamu tidak akan mendapatkan sinar itu. Cahaya, sinar itu cahaya. Bahasa Sunda berarti cahaya, bahasa eksekutif berarti sinar. Aya sinar jaya, aya sinar matahari, panoba sinar. Ini sinar makrifat ya. Hakikat makrifat ya deh. Bahkan hakikatul makrifat, hakikat daripada makrifat itu adalah tayir udah dijelaskan. Iya, hakikat makrifat. Kasratu zikri, banyak berzikir menyebut nama. Hakikatul jahli, hakikat daripada bodoh itu goflatul qalbi anillahi ta'ala. Lupa kepada bodoh. Hakikat daripada bodoh itu, beruntung kita punya Syekh Mursyid yang telah menanamkan ini. Penentuan hidup ini, tenang dan susah bahagia, selamat dan tidak, tergantung hatimu. Ingat kepada Allah. Innallaha khaliqul qalbi, ayat khaliqul quluba, ujama ayat mufrad, tergantung. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan hati ini maudi'an li zikri, tempat untuk mengingat Allah. Mamlu'an bi zikri, penuhi hati ini dengan menyebut nama Allah. Karena sesungguhnya sesuai sering dibaca kepada mubalik, innallaha la yanzuru suwarikum wa sabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah tidak melihat bentuk rupanya, tidak melihat hartanya, tidak melihat segala-galanya. Yang Allah lihat adalah hatinya. Aya ilan wah. Tah eta maksudna. Lamun awa ian. Cek Allah, kamu minta pertanggungjawaban Tuhan selain daripadaku. Nah, coba bayangkan, ada kemana kurang minta pertanggungjawaban. Tapi kalau sudah tertanam ini di dalam kalbu kita, cek Allah sih entah kudu nanyakan minta bertanggung jawab, akulah yang akan bertanggung jawab dari sekarang dan seterusnya. Alhamdulillah. Bahkan hakikatul ma'rifat mautun nufus wal mahsusah. Hakikat daripada makrifat itu hilang raga, lain lengit maksudnya secara maknawi kade. Hilang raga, hilang nyawa, hilang rasa. Yang ada, yang maha ada, siapa? Nah. Oh tapi Pak Kiai dulu zaman Majapahit ada kalimat moksa, hilang raga juga. Kemarin terjadi juga yang di mana, Lombok, hilang raga aja ya. Ada kalimat moksa, tapi lamun gagal ngaranna jenglot atau batara karang. Bener teh? Gagal. Lamun ayeuna henteu gagal mah cenah liwat terus. Waing diintip beraya we di Gunung Kelud. Atau mah lain leungit sia berarti muja baheula gitu. Ditewakna ku jurig. Tapi bukan ada di Gunung Kawi. Bener teh? Yang ada di surga heuh dicopotna kepala ikat eta mah meureun. Alhamdulillah. Tong hayang kitu urang geus moal kataekan. Bener teh? Untuk katanya penyusup di mana ini ngomong aja kan wakil hidayah itu tadi. Punten akan bersama beliau ya. Dua acara berarti, satu syukuran 100 harinya yang jadi ibu ya. Yang kedua tuntas
riadoh 10 bulan melek terus, alhamdulillah. Kebenaran selama iya kurang teh asa era kita ngaji daya ohyo talkin teh Karawang doang asa aku abah teh kita melek henteu kita riadoh henteu kudu mancung jadi beut kayaknya. Tapi benar arek disebutkan sare wae nya teu loba sare. Kemarin bahkan saya di rumahnya Kang Tata habis pulang dari saya dengan si posa balik teh jam 12 lewat lah sampai di rumah jam 2 bablas enak pikat teu sare tapi ayeuna can sare pisan. Bayangkeun kan kalau mus datang sare rasa diurangkeun. Aduh, masyaallah. Tong ditututan teh kita bener. Tong ditututan teh. Tadi bejakeun tah anu cek kiai oge. Teh ente tong ngerakeun. Kuduna kudu bener. Bahkan jampe salatna kitu kudu bener. Jadi segala-galana kudu bener. Nah, siapa takian ukur uculan, ukur katingali. Tapi lamun bisa ngajawab, aing mah horekul adat, horekul turutan. Kalau kelas tinggi eta mah. Aduh, kelas tinggi eta mah. Pembelaan. Geuning sia Jumaah sok eueuh aing mah Jumaah di Mekah. Lamun aing diintik ke Jumaah di Mekah teh bener teh. Diintik asup ka kamar di tempo batur mah Jumaah mana molor. Oh, cek manehna meureun Jumaah sarua jeung di Mekah pan beda waktuna. Bener beda waktu. Waktuna kalau Jumat di Bekasi di sana baru jam 8. Cek Jumaah di Mekah goblok sama molor. Asup can waktuna di Mekah ge. Aya beda 4 jam. Oh, tanya betul aja ya. Kiai, bener enggak? Aduh, tak orang ulah katipu gitu ulah, bener teh. Turut geus saya mursid biasa we urang mah salat, bener teh. Itu lamun aya ayeuna bab thariqah nu ngajakan teu mun eta ulah salat atau segala macam, takrek begitu mah, bener teh. Tanya, ngaliarkeun, bener teh. Urang ge atuh cenah ulah kultus atuh mumpar Tuhan sek mursid. Heuh, can pernah abah mah ngomong kieu. Sia sarolat yang harap aing dicicing dan tadi harap teu ngomong kitu tetap yang harap kiblat Allahu Akbar henteu urang teu ngomong Allahu Akbar teu ngomong kitu bener teh kalau misalkan kieu mah Allahu Akbar tah ulah eta bener pan abah teh sarua mun Allahu Akbar sedikit kalimat mengkultuskan teh seperti contoh-contoh rukun iman tak aya genep nu genap, nu 5 beda. Lamun ka Allah mah ya'jibu wa ya'budu. Di samping mengagungkan Allah juga hak disembah. Tapi nu 5 mah teu meunang. Hanya ya'jibu sakur mengagungkan, tidak boleh disembah. Yang hak disembah adalah Allah Subhanahu. Terus cara menyembahnya bagaimana? Secara syariat yang harus ngiblat diawali dengan takbir lamun salat diakhiri dengan awe salam. Manya ujug-ujug yang harapkan itu ujug-ujug ibadah wae, nyembah wae, bisa ngobrol jeung abah. Bener teh? Ini jangan salah paham. Harus dibersihkan. Adapun kita kata orang lain, bodoh amat. Di dalam Syekh Mursid aya ieu. Tingali di surat hanapeun surat Ar-Rahman aya surat naon tah? Wal awwalu wal akhiru wa jahiru tasarrufna Allah ka mana ta wajahiru teh? Wal awwalu ngerti? Wal akhiru ngerti? Wa jahiru ka mana tasarrufna Allah teh? Bisa ente ngabahas di dinya. Ngajongkeng juga lah. Kan wajahir kudu johir Allah teh. Ayo coba. Ahli tauhid rada cicing heula di dinya kumaha ngamanan. Perwujudan makhluk teh perwujudan Allah, perwujudan makhluk teh perwujudan Allah hakikatna. Contoh ieu teh alam contoh ieu dicekel. Urang bahasa cekal kieu, tapi tong dibayangkeun Allahnya ka pos kieu ade. Hirup makhluk teh aya dina kudrat iradatna Allah. Aya dina kudrat iradatna Allah. Ngerti? Lamun langsung ku Allah bisa moal ngarti. Aya dina kudrat
Iya usik malik teh aya nu ngusikeun, iya hirup kamana teh aya nu ngahirupkeun terus. Ka maneh ngucap, maneh ngisi ngomong aya nu ngusikeun. Lamun dilesotkeun modar tangga oleh tinggal ngubur. Tinggal ngubur ngerti lamun gitu. Jadi hidup ini tidak lepas dari kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Itu. Taku abah teh diasupkeun ka dieu supaya ngarti. Anu ngagenggam maneh teh ieu. Kamu jangan musyrik. Dibere ieu na. Disolatkan sedikit saja keimanan dan kemusyrikan sedikit saja. Melesat hati saja kepada yang lain bukan kepada selain Allah. Waduh berbahaya. Sedikit saja. Bisa berbahaya. Bahaya. Alhamdulillah. Anda ini hidup dihidupan oleh Allah. Anda ini punya uang hakikatnya karena punya uang kan oleh Allah. Alhamdulillah. Entah hidup ke tong karoret. Entong karor di mana sorban ngelayak kesian. Gitu. Bener teh. Ah jangan diomongkeun di luar. Ieu karawang kudu jadi ngaparkeun sorban. Oh nya ulah nyalahkeun aing anjing ku Allah dibere kieu teh. Bener teh. Ngan ayat ta'adub. Nah, ma asobaka min khairin paminallah wa ma asobaka min sarin paminafsika. Ketika terjadi dalam dirimu kebaikan itu semata-mata datang dari Allah. Ketika terjadi dalam dirimu kegorengan semata-mata datang dari dirimu sendiri. Padahal pada hakikatnya oleh Allah khairihi wasarihi minallah. Kan gitu bener nana hadisna. Eta mah ta'adub. Pikeun sopan tata krama, sopan santun terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka balikeun ayeuna. Jadi kita torikoh teh kieu. Yang paling diutamakan di torikoh itu yang nomor satu adalah akhlak. Adalah adab. Man aroda ayyarifa maqamahu fi dzikri fal yanjur adabahu fal yanjur akhlaqahu. Kalau kamu ingin melihat makom zikir seseorang, lihat aja akhlaknya, lihat aja adabnya, berubah atau tidak. Kalau tidak berubah, zikirnya masih ecek-ecek, zikirnya masih pitik. Kalau berubah, naik zikirnya. Alhamdulillah. Ketika saya masuk thariqah, karena saya langsung hanya kepada Abah Awas langsung, dari perubahan yang sangat luar biasa. Saya sendiri tertarik dengan kalimat begini awalnya. Ketika ikut manakiban selama suhbah 2 bulan, tong lieur urusan dunia senalieureun. Nah, satu, oh begini bagus nih guru saya kalau begitu. Saya belum pernah mendengar guru-guru yang lain sampai mengucapkan begitu. Ini guru saya. Tong lieur urusan duit senalieureun. Bener teh? Jadi urang mah hese wae. Nah, zikir urang mah can naon-naon. Ari abah mah milu abah anu teh 44 tahun. Ari teu melekat kumaha sadarah daging. Zikir teh kabagi tilu. Zikir lisan ini, zikir hopi yang di dalam, zikir nu ngagemat, inget maka Allah tak eta nu mahalna teh. Sanajan begitu ucapkeun inget teh ayeuna. Henteu kudu ngucap inget teh. Tah eta mahal. Tah zikir hopi itu untuk menghasilkan nu ngagematna. Ketika kita datang ke Abah tong sok-sokan ayeuna naon teh ngaranna tawajuh. Berhadapan jeung Abah, mang secara ilmu ta'lim ya kalau kisah gini guru teh kudu ditinggali terus kieu. Tapi lamun dina kita mardia mah kudu merondok urang teh. Nah, bagaimana yang nu dipake nu mana? Karena kita sudah masuk ke ranah tasawuf, ranah thariqah, pake nu ieu. Itu sekali-kali bentangan lain tawajuh karena Abah bersama-sama ieu geus ngadarah daging. Jadi asup kabeh. Kalbur kahangat. Alhamdulillah. Urang mah lain sanajan bari dicicingkeun ge aya ngalepotna di dieu teh. Aya teu ingetna. Karena kalau zikir ini misalkan nih, apalagi buka zikir teh. Zikir ini kadangkala misalkan
osok poho kadang-kala ngalengut dihitung zikir kumaha lamun zikir nu jero sarua lamun biasa orang zikir kopi kencang ayat ingat sama dihitung dengan zikir kopi. Kok bisa begitu? Yang zikir mursidnya. Alhamdulillah. Tapi jangan memberatkan mursid juga. Kita pun harus terus berjuang supaya bisa terus. Kalaupun tidak berjalan, Syekh mursid ya yang berjalan. Alhamdulillah. Seperti itu. Paham? Maka senjata yang paling ampuh kata beliau, nih, takrojakna minal asgor ilal akbar. Maka dulu di zaman Rasulullah perang Badar itu adalah perang kecil. Nanti di akhir zaman kata Rasulullah ada perang akbar. Apa? Merangan hawa nafsu. Minal asgor ilal akbar. Bener teh? Mentak kurang mah balik di dieu teh, balik ka Karawang arek mungkus nasgor. Bener teh? Goreng gitu. Aja diingat kadenya aing. Pisan wae. Itu diucapkan Bang Bang di dieu. Jadi minal asgor lain tina. Pan ayeuna ciri ilmu dora teh opat. Bisa ku nun, ku alif, ku iya, ku ta. Nah, lamun dibaca asgor teh berarti ku alif. Eta mah asgor. Leuh ayeuna nasi goreng mah ku nasgor, ku nun nasgor tuh. Bisa kitu. Aja kumaha we atuh geus kiduan. Aduh. Sampai ke mana ya dia? Kembali. Jadi yang senjata yang paling ampuh ini 70.000 wahwero jikri al-ahpa, sebaik-baiknya zikir-zikir yang ini 70.000, ini satu kali. Kenapa ini bisa satu kali? Karena ini langsung berhadapan dengan Allah. Kata pengarsa Abah, zikir itu alat sampai kepada Allah. Berdoa itu meminta, ai minta teh beresahan urek mere can nepi mah. Berdoa teh teu daekeun diijabah can nepi. Jadi kudu nepi heula, kudu zikir heula. Zikir yang sampai kepada Allah itu yang mana nih? Yang ini. Mohon maaf nih Pak Kiai, kok bisa dikatakan zikir yang nepi teh kaula yang ini? Singkat saja cerita Nabi Ayub diberi penyakit di dahar ku bilatung. Tapi ulah salah dongengna. Dahar ku bilatung beak cina awak-awak lain di jero kulit di luar daging kada ya. Di jero kulit di luar daging. Sehingga bilatung sampai ke ulu hati. Ngerenyet Nabi Ayub. Ngaguak mencara orang mah. Gusti, kunaon dia ulu hati sampai hati dikasih ke bilatung. Cek Allah, kunaon Ayub maneh make ngajerit. Cek sebab lawan maneh teh manusia sabar. Atuh teu sabar lamun kitu mah. Gusti lamun ieu hate dibikin ka bilatung, tempat untuk mengingatmu tidak ada. Arek naon makan nginget ka Gusti. Lamun hatena beak di dahar ke bilatung, Nabi Ayub naon ingat ka Allah. Jadi hati itu tempat mengingat Allah. Bahkan dibuat di kitab Sirul Asrar. La yasihu sholatu ahadin ila bihuduril qalbi. Tesah salatna hiji jalma ulah kadinya berat ya laksanakeun. Ila bihuduril qalbi, angin dengan hadir hati bersama-sama Allah. Sesuai kun ma Allah. Tanya kadinya kaitanana. Hidupmu kun ma Allah, harus selalu bersama-sama Allah. Fa ilam takun ma Allah, fa ilam takun ma Allah, fa ilam yastati ma Allah, ma'aman kana ma Allah. Kalau tidak mampu bersama-sama Allah beserta mursyidnya. Terus li annahu yusiluka ilallah, karena mursyid akan menyampaikanmu ke hadapan Allah. Nah, ini maksudnya ya tampil jika yang ke hadapan Allah. Sedangkan sholat tesah sholat lamun hatena aprak-aprakan. Nalaweung, maka dibagi sholat aya sholat khos, aya sholat khos lil khos, aya sholat am. Nah, ya sesuai kan dibagi aya puasa am, aya puasa khos, aya puasa khos. Khawaslil khawas. Salat khas mah ya, salat khawaslil khawas dimulai takbiratul ihram sampai ke awe salam, lupa segala-galanya kepada selain Allah, hanya ingat Allah saja.
coba kira-kira berat lah mungkin tuh. Tanya berat dilaksanakan. Terus yang kedua di bawah waslil khawas. Khawas dulu nya. Apa waslil khawas yang pertama? Entak ditiheulakeun nu asalna nyurahna ieu mah dibalikeun jadi diintisor dulu khawas nya. Khawas terus waslil khawas. Kan tadi harus. Tilu heula. Terus khawas nya anu nya. Kos-kosan modal. Ta eta mah salatna eta mah tanya wajibna, rukuna, sunat abad, sunat hayatna dari mulai takbiratul ihram kabeh kapacu. Ya, al itu mah teu ingat rukun itu tapi rapi nu pertama mah ya. Anu kadua mah ruku sujudna beunang kabeh sempurna dalam perpikihanana. Tah, aya terakhir ternyata amah minar ruknin ila ruknin. Ingatna ka Allah barangkali tina rukun kana rukun seperti melaina tinangtung kana ruku. Allahu akbar tah tina eta tah Allahu akbar. Terus nangtung deui, terus sujud, terus hudang tina sujud, terus nangtung minar ruknin ila ruknin. Tapi lamun geus asup ka thariqah mah tah ieu kan pasti aya hirup wae. Entar tong nyalahkeun baheula mah soal gigian ya. Tah teh gituan tah iya tah pantai berarti urang mah nyaho ayeuna mah bisi TKN nu gigian wae. Ieu sih hitungan kada pahile jeung nu itu teh. Oh. Sahadat teh dibagi nu opat mazhab ya. Model ayeuna Imam Syafi'i iman Allah asyhadu alla ilaha illallah. Nah, cicing dia aya deui Imam Ahmad Hambal asyhadu alla ilaha illallah balik kita Hanaf. Bener teh? Aya deui Imam Hanafi mah asyhadu alla ilaha ka dieu ka gigir. Aya deui Imam Malik berbeda-beda. Bener teh? Ieu teh mengangkat ieu teh karena di sini aya urat hati. Kunaon geus salat kudu tinggalikeun kana curug. Di curug aya urat yang sambungannya ke dalam ulu hati. Jadi begitu curug itu pasti ada kehusuan. Khusu teh kalimat khusu warna jerona Allah. Khusu teh ingat kepada Allah. Itu jero-jero nama. Asyhadu alla ilaha. Kumaha mun kieu ngagoek Allah. Tong ditingalikeun lieur urang ngomong. Jadi lieur. Entar kalau sholat dulu itu entong ningalikeun wae. Tapi urang sok jadi kaganggu teh bener teh. Hayang ningalikeun wae. Kalilan-kalilan jadi urang teh batal sholat teh. Aduh, ada pada orang liar buru-buru takol ke urang. Kuring sugan teh cerita gitu teh sugan bohong. Bilu sholat di Galuh Mas nya. Di Galuh Mas teh geuninganan Islam teh di jero teh rupa-rupa bener. Nya aduh aku mah aduh hayang seuri mah kieu tah. Ieu mah urang mah janji, urang kan sekali-kali action. Allahu Akbar. Tapi itu teh naon tah. Eta kudu aya urang asal keur abdi di dieu tah di harapan dieu nya. Eta kieu teh. Wah, yang urang atuh cenah nyekel ti gugur naon. Anu hayang seuri ieu ya leungeunna teh. Allahu Akbar. Teu balik deui, kurang sia tak setruk langsung. Aduh, masyaallah. Rupa-rupa. Nah, terus ceritana sering disampaikan oleh beliau dalam kitab Wasiatul Mustafa ya. Masalah di handapeun bujal, terus kuring nekas rumah juga ada bahwa Rasul ketika sholat leungeunna teh di dieu tah. Gitu. Alhamdulillah. Kembali sedikit menggores nama Abah Awas dalam kitab Karamatul Auliya juz awal. Al-Gausu wahidun wa huwa sayyidul jamaah wa huwa al-muqarrabun. Arek muqarrabun, arek muraqabun, dua-duana manana adak manana direct. Nama Abdul Gaus itu adalah sayyidul jamaah, gustine panutan para jamaah. Ternyata yang terbukti. Walaupun oleh sebagian orang yang menentang beliau, tersep mungkin kepada beliau,
Digitukeun. Antapkeun we. Begitupun kita sebagai wakil talqinnya atau para mahabah kepada Abah, murid-muridnya Abah. Rek batur ngomong gitu ge antapkeun. Tinggal kada tanbeh deui. Nah, mana jangan menyalahkan ulama yang sejaman, jangan menyalahkan ajaran orang lain, bahkan di terakhir harus menyayangi orang yang menyakit. Yang tak itu kan ada berat. Bener tuh. Kayak judaya dan ningkat saya tinggi insyaallah ya makaran. Harus menyayangi orang yang menyakit. Oh, aing cantikat mursi teh teke we aing pusing. Arek urutan aing pusing mesti loba teh goda ieu. Wa huwa sayyidul jamaah wa huwa al-muqarrabin. Wa huwa al-muqarrabun. Murraqabun beda saeutik tulisanna aya ku qaf aya ku kaf. Sarua manana direct. Abah itu adalah yang bisa mendirekkan jamaahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya. Alhamdulillah. Jeung deui pada zamannya hanya satu. Ternyata Rasul pun ketika dihitung oleh ilmu falak, Rasul itu tidak ada bandingannya, hanya satu di Mekah. Adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Manusia nomor satu adalah Rasulullah. Bahkan Nabi terakhir, Rasul terakhir ya? Rasul terakhir juga. Kena Rasul wakila 313, 314, 315. Lamun Nabi 124.000 Nabi, wakila 200.000 Nabi. Terus ayeuna mukjizat Rasulullah. Ayeuna nyaho tadi dia. Lu nyaho dibere 100.000 ayeuna kan. Ayeuna nyaho teh sabaraha? Lu nyaho ditarik deh 100.000. 170.000 mukjizat. 100.000 di Al-Quran, 70.000 di luar Al-Quran. Kenapa? Al-Quran mukjizat. Urang mah tong nyaritakeun bab Al-Quran. Rasul bagi kita mukjizat. Da urang moal nyaho bener jeung salah kalau tidak ada Rasulullah sallallahu alaihi. Secara jasmani kita belum melihat Rasulullah, ada penerusnya. Al ulama warasatul. Tapi ulama itu tidak Nabi itu tidak mewariskan harta, walakin yurisu, tetapi mewariskan ilmu. Lalu apa saja ilmu? Ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu lawan bahasa Arab panjang teh lawan digaji kurang. Ilmu yang bermanfaat itu hatinya hidup, hatinya bisa hidup. Hidup itu ingat kepada zat yang maha hidup. Siapa? Allah Subhanahu. Nah, salah satunya Syekh Mursyid menghidupkan hati orang-orang yang mati ini. Manfaat tidak? Bermanfaat. Isbatul wahdaniyat fil qalbi. Tajridul qalbi ama siwallah. Terus dengan sinar wa mallam yaj'alillah